Cobaan kedua dah. Iya. Tidak. Setelah ini pengantin joget ya. Siap, ya. Siap. Boga kabogoh jauh. Naon yang ngulang-ulang. Tapi apel teu bingung, cukup halo na telepon. Kuring di Pulau Jawa, manehna Pulau Sumatera. Lamun malam mingguan. Iya tuh apa bukan kieu sih mah. Heeh. Sok atuh ayeuna bagian di dinya ayeuna. Sok. Jelema palinter putu beuki maju. Alah. Najan urang bajauh bisa ngompol unggal waktu. Via SMS-an atau telepon. Jadi pikiran kajen pulsa kabobolan. Nu penting mah bisa ngobrol jeung apa dia tuh apa dia Pak? Boga kabogo jauh, kejauh teh goreng adat. Alah. Namun malam mingguan piceun pojok dia SMS-an. Yeay. Dansun Group Adita Wedding Gallery Abah Anen Channel. Aindra kan dia naik naik atuh. Terus A, berean A, terus A, terus A tuh Mang. Boga kabogo jauh, jauh teh goreng adat. Malam mingguan pojok dia SMS-an. Kuring di Pulau Depok, manehna teu boga pulau. Halo. Mingguan pojok dia. Oh, nu balik ieu. Pengantin persiapan selain dia. Lama palinter dunia beuki maju. Lampat jauh unggal waktu. Lain, abang kene teh jadi duit, mana we beresan ya. Aduh, alah. Cokotan, cokotan, lebar bah, cokotan. Jadi pikiran, kajan pulsa kebobolan, nu penting mah bisa ngompol jeung manehna. Ngobrol. Jauh, mentas laut leuweung gunung. Ya iya. Untung ieu mah abang. Alhamdulillah. Naon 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 jual alhamdulillah. Dudungan aing gagaro hungkul. Teu kau ningali nu kuda kodok batur mah ateul lain dek barang bere. Cuk ieu bari diuk anu gagah mah. Heeh, kumaha? Tentara teh sip cenah. Heeh. Ayo turunan kurang. Goreng naon? Ateul cenah ieu. Ah, moal bale. Ari sugan teh dek barang bere. Kosong kieu Pak. Karunya tinggal itu beungeut bereun. Aduh. Heeh. Ya. Penyanyi ieu nu dua. Kumaha, Bah? Begitu tina YouTube euy. Berebet 3.000. Nah, maneh nyanyi juk 3 2. Leuheung urang mah kur 3 2. Ditampilkan di dinya. Gede kena aing. Anu tadina geus 10 jadi min. Jadi eueuhan pisan. Tapi anu joget bi apa? Saha nu mana? Tukang baso. Nu bieu? Joget teh resep. Kumaha teh badag. Badagna teh kitu. Kumaha jogetna? Eta teh tukang baso. Pamajikanana alus. Kumaha pamajikanana? Saeutik teh neng. Alah, eta teh neng, eta mah teh neng. Nya. Cek salakina kumaha salakina? Mana? Teu katingali. Katinggali ge paduli. Dah, lagu naon deui, lagu naon deui. Naon? Ieu kaing nyawer tadi 50.000. Heeh. Da lagi edek deui cenah. Naon? Edek nyawer deui cenah dia. Oh. Moal naon? Moal teu nyawer. Cok lagu naon ah, lagu naon? Urang ka penyanyi deui. Heeh. Babe, ieu tah tingali. Lain dikerjakeun ku alut teh nu ngagunuk nu kasep-kasep, nu goreng-goreng. Nya, kasep-kasep sakieu goreng-goreng. Belah dia kumaha surga surga. Surga surga. Neraka. Neraka. Tah ka ibu besan, Bu, teh ngalamun, Bu. Tadi isuk-isuk si ibu ngalam ngalam. Ka wayah kiwari. Masih keneh? Ku aing ditingali. Heeh. Ibu sing sumanget atuh. Hayang lagu naon? Aduh. Bu. Hai, Bu. Jam. Bu. Gandeng sia. Ngogorowokan wae. Jamaah. Oh, jamaah. Ai anjir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jeruk alun. Alhamdulillah. Aduh, aing Ustaz Maulana nepi ka kitu-kitu. Tah, beh naon beh? Sok, sok, sok. Pemuda, pemuda. Mana ieu ngan ararueuh ya? Mana Tanjung Pura dia, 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 mana? Dia. Nu kasep, nu kasep ka dieu. Sok, naik deh, naik deh ya. Bos. Bayu, Bayu, Bayu. Mana Abayu, Abayu, mana Abayu? Bener Bayu dia yuk. Ih, Abayu. Bos bandrek, ih mantap. Di mana yuk? Mangkal yuk. Lain mangkal sia teh batur mah ngeusian, ngeusian ka unggal toko. Ih, bandrek di dinya. Heeh. Di nagreg. Ayo Bayu jeung saha Bayu? Sareng saha? Sok yuk. Gimana pengantin mau nggak pengantin? Buat diabadikan ya biar lancar nanti. Oh, ya tuh paman naon lancar naon maneh? Karunya aing mah. Nu lalajo geus teu kuat capek. Anda prek kitu, teh akan sireum, anu aya sireum sia. Jeung lagi juga anu asup sireum jugi we. Heeh. Pae. Alah. Pae. Didempet. Didempet. Pas dibuka teh sireum euy. Kumaha cenah? Alah.